gelis kita. Karena panas hawanya, aku pun merasa aneh. Gurun pasir, mengapa panas hawanya? Coba dengar, dengar. Pertanyaannya karena begitu. Aing teh makhluk. Makhluk, aing makhluk tuh nuku merenang. Moga malu yang ku melenang lah jam jarau. Kia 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 aing mah ngurusna alus kasasaha. Tuh. Tonggolnya ngurus rumah tangga ngurus bokeh alus daripada sia. Sia mau tanggung jawab. Bener tak setek. Tonggolnya ngurus rumah tangga ngurus sirah sorangan dan antep botak sia mah. Iya teh ngarang teh orang hebat. Naon hebat teh? Ngerang bobatok. Kibul aku. Awak hidung ge aya naon ulah? Aisyah. Oh, aya hartina. Hartina awak hidung. Si teh lamun dina hoh hidung. Pembalap, pembalap. Naon pembalap? Pembalap pemuda berwajah gelap. Sia. Muni bebeakan aing mane cenah kana aja teh. Tidak kira ge aing aya maunata. Maunata naon? Tanya ibu-ibu. Heeh. Ibu-ibu mending ka hitaman mending ka putihan. Lekuk. Sedeh. Tanya heula teh. Lekuk. Aisyah, nama aja mau ke putihan. Tapi cekurang kemana ke hitamamu. Nah, he. Daripada ke putihan mah atel. Iya mah, lamudina iya mah. Pembela sahib. Nau sahib. Sagala hidung. Nah, nau sahib. Ya, benar sih ditamanakan. Lamudina lagu, aing mah. Hidung mah. Hitam manis, hitam manis. Belakung, hitam manis, tenung alus. Hitam alus. Lamudina lagu, sok. Naon. Bang Bung Hideung. Oh, lagu kia. Oh, botak lintu. Oh, dan cek bapak, ayo kia, iwan cek bapak, nanti kia. Ujang, ujang kan baik, maneh mah. Beget hideung, tong ningali batur. Daripada bodas, babarian kotor. Ah, gitu. Aisyah, maneh mah diledek tuh meni bunga, siapa? Aing meni ngarekat, bohong. Meni bunga diledek si pelaku. Aisyah teh karena naon kadi tadi? Karena ojek. Daning karena ojek apa ingin nunggu bonceng mana? Ojek Grab. Ojek Grab. Ojek Grab. Nah siapa tuh tak apa ojek Grab? Naon? Ojek Grab. Anu orang nanti tahu ya kan? Hai, hai. Lain cek kang boy tukang organ, gua wan kaneng mau si guru mana? Jeng. Kuntu teh cina pas di nunggu kecil dia narok top apa? Sah, nunggu ngomong ya tak? Tukang organ ya kita ngomongnya tadi permanen dibonceng tukang boy siapa pelaku tukang ngomongnya wan cina ganeng mau si guru mah narok tau kuntu teh karena helm saya kalau ngomong gak gabah pisan kang boy anu nggak bonceng nak bisa teh kalau ngomong teh nak kumaha aja jalan mana gitu iya tadi ngomongnya tadi kumaha sih wan ganeng mau si guru mah ah kalau itu mah wan ngomong kasar itu nana. Saya tak nak ngomong. Belagung. Mas pokok iya. Siapa? Unga-unga tinggi dukwai. Dah salah masak gen behal. Batu di luar jadi jeruk. Jadi nyurungkui. Aing mana? Jila mana tara somong saya teh. Tara somong dah kumah. Tara buka duit seotik. Tara tebong-tebong aing mah. Dia jeruk tenun aing. Tidak aku cita behal di jeruk belagung. Si bisa nyanyi. Si mana rek nyanyi mana? Tuker naon cing nyina seni teu bisa nyanyi. Halus. Arek lagu naon ka urang? Larilah hai kudaku. Eta mah lagu Ebit atuh. Naon Ebit sia teh? Larilah hai kudaku. Oh, barang nyanyina. Heeh. Siap. Apa mana eta? Apal sia teh? Aduh, apal teh sia. Kamar aing teh. Mau dioper-oper aing maneh. Siap. Kita bakal pas ya, hah? Ya. Oh, dikacang sih deh. Larilah. Lari
aku lari kencang, kencangnya sangat tinggi. Apanya gini-gini, aku petang datang. Nyanyi siapa kamu? Pakai naon? Naon apa? Atu bejaan lah, ngarah kompak. Nyanyi nyahot siapa? Nyanyi nyanyi dong. Oh gitu. Oh bagian ho. Jadi aing wirang. Wirang jempe. Aing mah Umar sih. Umum. Umum lagu ke Umar. Geus satu nu babari anu apa maneh anu apa? Ka mana aing mah da? Nu apa maneh ah? Da teu udunan aing mah sok emang maneh. Entong nu eta. Mun kitu udunan milu ngabubuh teh. Nu babari. Kacida pirakura sikot. Nya eta nya da urang Sunda urang sok. Jawab ku mana? Kacida. Oh, pake jawaban orang. Ya mana yang jawab? Siga. Baking. Siga THB ya. Nau, siapa mau mau THB itu? Siap. Kacida, cing itu ya. Dah, gitu. Siapa sing nincak joget nak berutu? Kacida pirakura si koper kapur baso gitu ukur sarebu itu tuh kacida pirakura si koper kapur baso sing pas ukur sarebu Kacida pirakura si koper dapur sapoi ukur seribu nyanyi beleguk kacida telat siapa tak siapa jago berolah pan kurang nges di bejaan lah mengurang nges nyanyi ukur seribu langsung mana ngejawab si iya pak rewel lain si rewel teu pas. Mane nu rewel mah sia teh. Nya botak nya rewel. Teu pas. Sok sia geus sarua nyorong oh nya rewel. Sok. Coba lain sia. Cek urang teh ukur sare. Oh langsung jawab. Acak urang naon? Kacida. Piraku urang ngumpul. Kan duaan ngomong nyanyi teh kabeh. Iya. Urang ngumpul naon? Kacida. Ari bapa naon gawe atuh? Cek urang teh kacida pirakura si toker ukur sarebu. Cek maneh eta mah pir ku diborong kabeh atuh urangna kumaha? Cek maneh kacida. Kan keur urang eta lawan. Heueuh eta keur maneh. Heueuh pir ku urang nyanyi maneh henteu maneh kumaha? Cek urang teh kacida pirakura si ukur sarebu. Astagfirullahaladzim. Kan eta mah nyanyi maneh. Keur urang nanyakeun teh. Keur maneh kacida. Eta mah teu urang duaan. Pira kurang wah nyanyi mah henteu. Cek urang teh kacida pir ukur sarebu. Eta mah keur sia. Jawab guru gelo. Kacida. Jawab maneh. Kacida. Heeh, sok. Siap. Cek maneh kacida. Nye. Teu hese nya, Pak. Babari. Kacida. Eta bisa jengkel sih sama pak ngurus jengkel nanya bentar aing mah jembalik daripada ngurus si iya si botak mending ngurus domba aing mah halus bener siap siap pak kudu barang siapa siap nanti bareng mah bareng weh hayo kurang helah nyanyi pindah pak mau balik jeng si iya pak abdi tengah waduh permen siapa? Loli ke tengah ngomong wai siapa mau tewe cilin ngomong gak ngomong weh hayo kenapa kenapa abdi meram lagu ciao keheula atuh sia betah cukup sekian tapi keheula kacida pirakura siko keur batur sapoe ukur sarebu kacida sia nari siya teman pina balik dah muli siya lo mung siya tanya nyanyi kumaha pajak mah muli pato janyi ya selalu ajang banget muli tepas cing pas kacida cing pas banget siya ta nancep diduduh pamajikan anaknya nah coba
mau memanjikan, aing teu mau memanjikan. Tekeuleun. Aing boga anaknya dicangkok. Anak dicangkok aja aku mah. Oh, asal peternak. Siapa? Geus heula tuh gegituan ruwet. Kacida pira-pira si koker dapur sapoe. Ukur sare kacida atas padome kacida bagus sia teh abi teh nada teh geus artikulasina bahasana halus pak make nada kacida. Masih kena disalahkeun wae ku sia mah. Loba teuing. Kuruna kumaha? Ngan sahiji kacida, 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 cida, cida. Tuh, kacida, kacida, cida. Geus. Ari sia teh jelas bae. Sial. Awas sia. Sial. Bejaan. Kacida pirakura siko keur dapur sapo. Ukur sare kacida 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 cida cida leswe leswe belakung siate atas orang wae atas atas siate pan orang kan nyanyi deui guru laku mah kacida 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 cida titik kowe botak eh udah aku lepas sih mah otak kaki otak otak belakung sia sarwana otak otak kuntu sia mah. Aisyah teh cangke orang mah. Entah. Dah ingat apa ngelahirkan sia teh inung mana yang ngomong. Da urang mah ngomong inungna si ieu. Kumaha? Ngalahirkeun si Mang Guru mah beak karep inungna parajita maot dua. Wah. Si ieu kajadianna. Si eta kajadianna. Ah, Jang Iwang ngalahirkeun si Guru mah beak karep. Di mana-mana oge nu ngalahirkeun bangsur bangsar si ieu mah teu lain deui. Sok tahu sia teh. Bener, bener inung maneh ka urang sia teh. Bener. Ngomong kumaha inungna teh? Aiwan paraji barang datang jorowas. Wah, pan biasa nang nu ngalahirkeun nu mastaka, ari nu keluar huntu. Sia mah saya huntuan dimimiti. Saya huntuan. Paing dibalikeun, dibalikeun. Atuh cenah ieu mah emak kedah diuihkeun, dipurilitkeun. Mastakana dilebet, sukuna di luar sungsang disebutna. Tilu poe, tilu peuting mah matot suku teh. Aduh, da huntu nyangkeutna jantung. Kana, mugi ka uning aku aa. Sakatelan abi saur kua abi ngalahirkan abi mah teku bidan ku teku paraji kunaon dibersinkan aing mah kagok coba urang mah ulin ka Jakarta jeung sieu watir watirna watir teu bisa naik lip kalerek rupa kieu bener hayu guru cing urang teh urang sia teh di dieu mah tilu poe iya mah dua anak lagi katro kejadian katro belegung iya mah si itu bisa naik lip mana mah bisa cingoko biasa sok di balong penari kloset di kota teh gini make duduk gitu stik keluar gitu belegung ingin ose-ose hari gitu kan tapi coba-coba lah namun si Mang Guru mah ruas abi mah bu panai klip nom lantai 15 hayu ru ah sieun cenawan hayu cen ini ditaikeun ku abi kana lantai 15 kana lip nepi di luhur langsung puyeng si eta wah buri abi celik pokona mah mabok segala rupa we biasa berarti di sengkena heeh beres rapat ta beres rapat hayu cen ru urang balik ah cenawan urang mah moal kana lip sieun makan angkot teh aing abi marek luncat abi mah reueuh sih ieu luncat ti lantai 15 sok kabayang bubukna bunyi lantai 15 nepi ka handap abi mah gorejat alah si guru ka mana si guru ka mana ditayangan eubeuh kumaha nyampak teh huntuna ngait dina sasampayan untung hirup keneh cing dianggap cangcut aing ngait sasampayan
Da tara ditemongkeun mah anu kitu mah. Tara. Tara sok disumbuhkeun teh. Eta ya penyanyian mah. Hah? Nyanyi heula sana mah eta nyanyi. Mane cing bener nyanyi nu ngeunah. Mane teh panurang Sunda. Hah? Atuh. Ah, urang Cilawu abi mah. Heeh, di Cilawu. Cilawu abi mah asli. Urang mah sakedeung di bulan puasa, tarik eureun dina Senin rek jualan es urang. Heeh. Heeh, bener mah. Es kasro. Heeh, rek jualan es mumpung si ieu hirup keneh, Bu. Naon teh? Tinggal kitu we. Gasro, gasro. Di harap subuh sih goblok. Rek jualan es gasro aing. Nih, pasti lagu. Sok nyanyi iya. Kalinya lah. Eh, Kang Sumpena apa kaulan ya rek nyanyi heula? Barusan dina sinetron itu dina yaitu dina si boy. Si boy? Si boy. Anak kucing. Karasa nabi teh. Upami hoyong ninga dina YouTube A Iwan Oke. Ayo mang guru mang ayah raya. Iya. Yeah. Dipilari YouTube na Iwan Oke Garut ayah. Sok. Ayah dina YouTube na Iwan Buka Oke YouTube Garut. Buka YouTube na pek-prek HP na bu. Belegum. Ula. Sugrep. Sugrep. Iya. Tanya. Tanya hiji ya.